Ke mana, Mang? Apel atuh. Apel. Ini pa urang teh bieu. Oh, nu di ditu. Heeh. Aya tadi teh di ditu. Urang ka nya. Ya. Aya euy apel. Kaelehkeun urang. Meni lila anu ngajemput teh ka mana cenah? Maaf Neng menunggu. Ah, meni lami entos ngantosan setengah jam lebih. Biasa, aku banyak sibuk urusan. Nya. Iya. Yaudah. Yaudah, sekarang kita jalan aja yuk. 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 Yuk kita apel. Yuk. Pokoknya mah hari ini kita main saja ya. Iya. Ke taman alun-alun. Yuk. Ayo. Neng nuju ngantosan saha? Nuju ngantosan si AA nya eta ieu teh lami. Oh, telepon atuh. Nya kudu mah teh ditelepon. Nya telepon we. Ah, urang teleponnya si AA teh meni lami. Indah juga ya pemandangan kita ya melihatnya seperti Iya. aku dan kamu. Neng, Kan? Serius gak sama A? Serius teh ka A? Bogo. Nya nya atuh lamun teu serius mah moal jeung AA ayeuna amang. Aduh, aya telepon, isah teleponnya. Neng, atasannya, oh aya teleponnya tuh emak. Oh nya. Kabogo urang hiji telepon euy. Kumaha urang bingung euy. Bahaya ieu mah euy. Urang sedangkan nya keur apel ya, kabogo hiji telepon. Bingung. Neng punten lami nya. Ieu nembe balas iman telepon. Kumaha tuh? Urang duit tuh yuk. Ih, atuh mah nembe pendak teh kan kangen keneh. Terus kumaha tuh si iman orang wae tuh kumaha tuh. Yuk sekarang yuk yuk. Ya udah Kita pulang aja. Yuk. Udah lama udah ketemu, kangen ya. Ketemu langsung ah. Ka mana wae ditungguan dari tadi. Maaf, itu abdi teh aya urusan. Punten. Iya nungguan AA nyampe buuk geus pirang kieu kepanasan. Maaf, maaf. Tadi teh atuh aya ieu aya perlu pisan, priority pisan. Tadi tadi ditelepon meni teu diangkat-angkat ka mana wae. Ya maaf itu atuh tidak bawa HP. Udah sama ulah ngamak banyak. Yuk, emang urang jalan-jalan cah yuk. Ayo. Ayo. Asal asalkan ulah sakali-kali deui. Moal. Ah, hanya jelema teh teh jeung itu. Hanya jelema eta pikir yang kasapkeun urang, urang teh laku. Neng nuju naon? Nuju ngantosan si AA pan bade malam mingguan. Malam mingguan. Muhun. Oh, saya anu di topi. Muhun. Teh teh asa ninggal di ditu da. Sareng saha? Sareng nu lain pokona. Tinggal we ka ditu. Oh nya. Wah, nu bener itu nya. Ah, asa panasaran temponya. Meni geunah-geunah duduaan neng ngantosan di ditu. Pan bade malam mingguan teh ya. Ya punten ya habis di sareng rencangan. Ari ieu saha? Rencangan ih. Rencangan. Muhun. Oh, ari empin teu dianggap gitu. Ya maaf ya sama juga temen. Ih. Hah? Ya. Dasar. Berarti kamu selingkuh selama ini? Ya. Dasar bajingan.